saing itu tuh mencaling muntah mencerang nate wayah kieu. Halo pribadi. Halo juga. Selamat malam. Malam juga. Selamat bertemu dengan saya. Sahate. Nama saya nya Zaskia Gotik. Paingan cantik atuh. Eta rambut namun saing itu tuh. Kalau malam Zaskia Gotik. Kalau siang. Kalau siang Junaedi. Hey, dua rombongan paingan. Gak apa-apa, dua jenis juga. Yang penting kasih sayang jenis kelamin ya, belakangan. Ya iyalah atuh. Iya dong. Beres ah. Aku masih single loh. Singa itu sama atau ada singa mah? Singa juga? Iya tuh. Boleh atuh minta nomor HP aku? Bis, nomornya berapa nomornya? Kalau pengen nomor aku atap, kalau pengen panggil aku mah telepon aja. Berapa nomornya? Nomor HP aku? Iya. 087-824-824 Gigi kuti luar. Nah, halo kalau bantuin. Ame siapa goblok sih teh? Pokomuan teteh kalau bantuin. Hey, oh hey, oh hey, oh hey, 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 oh hey, oh hey, oh hey, oh hey, ke Pringsen Dani. Alah beres atuh aya naon? Aya deuk parang. Aduh perang beureun. Heeh. Atuh ari deuk perang mah. Deuk ninggalkeun kampung. Oh. Ditinggalkeun beureun anak pamajikan ditinggalkeun meureun. Nya nya. Atuh kayaknya kudu laporan heula beureun. Nya atuh selaku warga yang baik mah lamun init-initan teh kudu lapor heula pan wajib lapor 1x24 jam. Nya atuh kudu eta mah pan geus perlu 1x24 jam. Gitu. Bener kan ka Bapak RW laporna. Ka Bapak RW laporna. Nu mata kamari oge geus wing teh dilaporan kamari teh supi ka bubina Bapak RW diketok-ketok. Tok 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 tok. Kamari. Makai kol-kol lah, aing mentok tok tok tok. Bener gitu aduh. Ngan ewan nunga jawab, assalamualaikum, assalamualaikum deh. Eta teh. Meni nyeri hati leh. Aduh, udah pasti. Ngan digigiran pantota, ayah kandang anjing ditempo, ayah gogogan. Ayah gogogan, wujud calik pagintunya. Wujud calik. Ditaros gen eta kalinya juga. Yang ngerti gogog deh. Eta teh gogog ngerti. Ngarana teh nya eta. Saha Jeki, aduh ari ngaran gogog Jeki, ari ngaran RW na saha? Ucup. RW na Ucup karena Jeki anjingna teh. Oh bener. Nya. RW Ucup Batara. Malah kitu dah. Nya. Kumaha tadi kejadian kamari? Eta we ku yang ditanyakeun, "Hei Jeki, ka gogog teh?" Nya, nya kumaha tah? Bapak RW aya jawab teh. Kumaha? Naon eta teh kitu teh? Aya. Oh aya eta teh. Ibu RW. Aya deui wae. Aya deui wae teh. Ditanyakeun deui. Di mana di dapur? Gok. Gok. Make gagok. Lain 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 lain. Di ruang tamu. Gok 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 gok. Lain keneh wae. Lain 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 lain. Ditanyakeun deui. Di mana tuh? Di kamar. Jauhnya aya. Di kamar. Di kamar. Ditanyakeun deui tante. Duaan. Ditanyakeun deui. Nya, cenah.
Di kamar di ibu RW sareng bapak RW di kamar di junaon. Jawabna? Kumaha jawab deh tah? Nah, nggak itu nggak hegak. Oh, keur nuang rujak. Amannya nggak rujak di kamar tuh. Nuang rujak lah, dah teuing. Ah, kuraku. Demi Allah, aing mah. Nuang rujak sih, ha ha ha. Lain gitu lain. Sing tapis ngorek sendiri, tekan ucap nu berbudi. Hey, oh, oh hey, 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 lungguh timbul bikin hati. Hey, hey, sing eling apalan diri. Mangkawas kawas pada kemarin. Kesindang iye kadie kadie kalau baik kadie aduh kadie die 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 lawan dan Asia tuh kecentilan Gusti kadie gitu teh kadie aji mas bencong merang wae aing kagabaran doker monyet aing meureun. Ngatur geus mah pangabagas
ngomong ke diterima. Aya naon? Rujit anjing kita ngomong di lagam-lagam gitu. Bayi gitu ngomong. Calukan heula batur-batur. Oke. Calukan. Siap. Sejena gerokeun kenya. Turunan Bangkong Hejo. Batur-batur. Aduh. Baraya sedaya. Tarikan bisa deh. Beres kena ti corona. Make tanaga. Alay si anjing. Tarikan si anjing. Maing wela pokoknya maku maing wela maing wela. Dungur kegaya gitu. Batur-batur. Kare geun ge moal. Bari sadaya. Keung aji keung. Sia teh. Keung teh ngarasak. Da lamun lempeng yeung mane ulin babarengan tuluy ngaliwat leuweung bari jeung tengah peuting tuluy mane ngomong da keung muringkak jiga kunti sia teh. Ka 30. Eh mun kitu ka abdi teh. Batur-batur. Geus aji kitu. Hayu teh dicinta. Akang demang. Eh, demang akang. Cageur. Eh si laing. Damang. Ah. Nah, maka jangan beri gede gitu. Eh, gaji gede. Jadi jipen kena ngena. Dikengin gitu. Aduh. Gila, gaji gak sete. Bekam ke jatuhan. Menikah abdi teh menikah sama sahawai. Tong dilagam-lagam ngewa sete. Lu bener ya ngomong mah. Aduh kenai. Aduh ampun ya aji. Ini gari lai. Ini mana kita wai kabir teh ibu. Nggak sih tina muni. Saruana. Ayak Kennedyin. Geblai tuh. Kunaon. Aduh, rada muyung. Aduh, kenyemah atau aunyu aanyanganya. Kunaon, Asia. Huntu. Ah, kiri huntu. Atuh, nah, maksakan ke dia, Sete. Utuh. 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 Atuh, diuk-diuk. Ih, Haji kabau sungut gitu, Sete. Gak akan naon. Tak biwir jeng, tak gede kena biwir di matan banget masya mah. Hei, menikarila. Ampun, aing. Kurang-kurang nak sabar di alam dunia macam cilaka, aing. Untung aya sabar. Tengeng gitu. Ganeng aja gak. Darah lamang, ada ayana. Cager, cager, cager. Alah, nyuhun eh, ay amang mah. Aduh, maksa. Paling menyeli honto. Ampun, nepi kak. Diuk, diuk, diuk. Diuk, gitu. Alah, ini kia nanan si ban abdi nyebi kaki. Alih honto, tei. Ngau, sete. Kakak ang sebo sungut teh si daji. Kebetulan naon teh nyikat huntu ka itu. Kebetulan nyari huntu urang. Sombong-sombong can kumaha nyikat huntu atuh. Sadaya nyumputkeun nasional aing. Aduh. Sia nyaho anjing. Sia teh pamanggih ge kakara jeung sia aing mah. Mangkaning nasional aing geus aya nawar 100 juta. Usaha kudu gelo. Percaya. Pusing aing. Sia lain, sia lain, sia lain, sia. Ana tong alik teh ngomongna eli-eli. Tong talik teh ngajedur kana huntu. Mau ke? Aduh, di mana nomor channel aing? Tangan atuh. Cina pikeun ka pangi, tabel bahdinya meureun. Kitu we ngaliwat buku di si goblok mah. Kabatur yang leungeun. Nepi ka debu keras rasa. Ampun, ya Allah, ya Rabbi. Tos ketemu meureun.
senana. Aduh, jaji muni jebet-jebet deui. Aku kusarea. Naon? Saha nu nyumputkeun mitoha aing? Apan mitoha mane mah geus maot. Maotnya? Maot. Oh, pohonya. Asia sendiri aing teh. Buah edan. Hei. Kau harus membenulun buka pembaturan. Bisa mending ngabri gidi gua ya, mending ayo ngomong ke. Buka pembaturan baru alat seru. Tangan gua yang bangsatnya. Lamun kapangi bangsatnya mua antap parade gua. Bagi kumaha. Pai hai gua. Eh, metari kaji ngomong deh. Daun. Bunga nu tarik teh ngajeduh. Oh, ya pasti nah jadi hutu mah gitu atuh. Oh karena materi deh, wajib kuai. Tarik. Aing sana dere dere launan. Launan siapa mah? Ada ngomong tarik. Aing pusing. Naon doi. Pusing naon. Pusing. Pusing kuna. Kula lengitan barang-barang aing deh. Lengitan. Lumatak aing make baju ieu ame sieun bangsat deh. Ame sieuneun bangsatna. Tapi gening aing geus berapa pake baju ieu. Kakak loba nunggu bangsat ke aing. Nah, sebab ieu ge meunang bangsat aing baju ieu. Baingan goblok atuh sieun teh. Pokona mah pangi jeung jelemana. Kumaha? Pae haing ku aing. Ieu kumaha? Kenging tarik teh nyariosna. Ini kagok ieu sieun teh. Geuleuh aing. Geuleuh ka bangsat teh. Wafau, aing nu sape hasina ku bangsat. Paehan ku aing. Alah, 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 ampun, ampun. Ngeus nyingkah ka itu siana tuh. Anu keurang mah cicing ka itu. Mun urang mah. Hayang bahan diamputasi untuk aing leuh. Untuk diamputasi si Aji. Ngeus, ngeus kunaon sih teh? Ari untu. Kaduhung teu mawa bedil aing. Narek di kumaha? Dek di kumaha sia teh? Lamun untu mane eta nyeri untu wae. Dek di bajik wae. Puntungkeun jeung huluna. Atuh modar heuh mah kitu sia teh. Pusing ka aing ge. Eukeur mah eukeur bangsa teh eueuh aing teh. Dek kenging rareupeut. Aji geuleuh aji ka sia teh. Geus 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 geus. Kurang bersatu. Bawa